bak muncang. Orang kampung bak muncang malah arek salat tengah peuting nu sok salat ieu teh nya. Nu sok ibadah tengah peuting nu sok ibadah. Ieu sok nyararing tengah peuting beungeut-beungeut teu nyararing hungkul tengah peuting. Kaciri ieu dampak ieu sok tengah peuting yakin ieu sok nyararing. Ngan rupa-rupa tujuan anu hayang pilih hungkul. Kadang-kadang nu ngariksakeun WhatsApp gitu. Facebookan can dibalas komenana rupa. Ieu muka-muka nu sok nyararing tengah peuting kadang teu nyaring-nyaring peuting masih budang bergadang. Ya, biasanya sama budak ngora anu aja artinya nu jomblo gitu lah. Arek naon penting itu mah. Da waktu penting jeung waktu urang berbeda tetep. Urang dijadikeun penting dijadikeun urang eta jelema jomblo saumur umur. Dari waktu nawas apa tengah penting jeung awewe mah. Lamun nya najatnya was apa jeung awewe na daek eta saluana berarti jelema teh. Zaman kapungkur kaluarna ulama rek ngambil wudhu teh jarak antara bumi sareng tempat anu rek dicanak caina mungkin sumur lebih ayeuna mah pan imah hampir rata-rata tong boro di tengah imah tong boro di jero imah terkadang WC teh kamar 5 WC nya 5 di kamar geus masing-masing aya WC-an jadi geunah eta mah kamar teh tempat PS ya tempat sare di dinya ya tempat ngipi dia tempat modal di dinya jadi 5 kamar 5 WC 5 kamar 5 kamar mandi biasanya seperti gitu ya tapi setidaknya satu rumah pasti ayahnya bagian toilet bagian kamar mandi bagian bak ieu mah ulama ieu mah kaluar teh ka sumur sehingga begitu keluar waktu harita singkat cerita baik begitu datang keluar teh ningali aya sosok menjelma calik di atas sumur bercicing cang angin ieu begitu ningali kaget sebab selama beliau mengambil air wudhu ke tempat tersebut belum pernah bertemu dengan siapapun. Naon sababna? Sabab mungkin waktu nabatin sekitar dirinya mah hareres malah deuh pun manehna anak ngumpul anu osok nyari di peuting. Lamun ayeuna mah rame pasti ku si Amal di tongkrongan eta sumur. Pake WhatsApp-an biasa. Kaget ningali sosok ke ucang-ucang angin. Begitu ditaros singkat cerita man siapa Anda? Siapa engkau? Hei, Amang sahayu langsung secara tidak langsung ngajawab abdi malaikat. Wah, kaget sambil bunga. Wah, lamun ieu bener malaikat. Abdi rek langsung cek main anak nanyakeun tentang dirina. Penstatusan dirina rek kumaha sebab malaikat mah yakin langsung tugasna nyambung ke Allah Subhanahu wa taala. Dapikeun ka ditaros saha anjeun abdi malaikat. Oh, malaikat. Kaleresan lamun kitu mah abi rek naros malaikat, mohon mangga, anjeun mawa naon ya malaikat? Saya ini bawa buku, cek malaikat. Buku ini untuk mencatat pecinta-pecinta Allah yang tercatat di sini, maka itu dimasukkan kepada kategori hamba Allah yang akan diterima amal ibadahnya dan akan disimpan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bunga pasti aing aya jero cenah kalah rumah ge sebab dirina sadar bahwa sok nyaring ti peuting bahwa puasa urang dilakukeun geus mang puluh-puluhan mungkin ratusan tahun. Akhirnya dilanjutkan kisah tersebut dialog saling bertanya antara malaikat jeung ulama ahli tasawuf. Ya malaikat, andai kata betul catatan itu buku untuk mencatat pecinta Allah, nama-nama pecinta Allah, tolong carikan di mana posisi namaku tercatat di buku itu. Jeung malaikat sia tibang nu kitu mah gampang nyatetkeun oge urang geus daek komoditi mang ukur muridna ningali buku sia. Lembaran sakumaha eta ribuan lembaran mungkin diteangan ku malaikat di hiji lembaran dapikeun ka lembaran terakhir ngaranna Ibnu Hasim bin Fulan nepikeun ka bulan tamakana mang bin teh perluna di dinya mah minimal 7. Ieu mah pan urang mah misalkan lah Jeffrey nya Bang Jeffrey itu kaituna bin Bapak Adun kadituna kadang-kadang meong congkok pamacan eta rupa disantingnya aya nu kitu disanting Bang binaon bung cenah era aing mah nyebutkeun bina ge naon urang mah kaopat teh meong congkok gitu. Nah, sabab eta teh aya hikmahna wae ketika luhur orang anu teu bagian artinya bukan orang merupakan orang kiai atau orang yang taat minimal urang justru kudu ngabalikeun akhlak kolot tina goreng jadi alus sangkan katebo ku urang lain keur ngoreksi cuma ngutik-ngutik ka gorengan kolot lain justru kudu apal ka eta seperti itu maka nu paling terjaga nasabana adalah dia bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para habaib eta awal mah seperti itu awal mah
cek ayeuna malaikat aduh hanya urang teh mukaan tina pertama kayak kita buat nepikeun ka beak di lembaran eueuh ngaran maneh nepikeun ka bin sugan salah berarti malaikat bin maneh coba renang bener bin pulan mending kene dia malaikat tak penasaran bari geus juga hatena Masya Allah diyakini ratusan tahun rek jadi pecinta Allah, rek jadi hamba Allah. Saat ketika didatangkan malaikat bari bukti boga catatan disebutkeun si amsalna manehnana eueuh kira-kira amang lamun kitu pingsan moal. Ieu mah can waka pingsan, tapi begitu jungkal tetep pingsan teh sarua mah. Wayana malaikat lah sancan hiber deui, sancan init deui, kesempatan can pugu datang 2 kali. Layangan deui malaikat lah. Bisi eta anu katucan, sok sing tartib, sok sing rapi. Pang pelitikeun malaikat. Mua anu teu teliti tadi eta ngaran urang jeung dirinya. Siap di malaikat teh hese gawe nu kieu mah moal jam-jam ditingali deui ku malaikat. Ditingali teu aya keneh mah. Begitu. Ya Ibu Hasim, ya orang mengaku cinta Allah ternyata memang Anda itu tidak ada ngajung langsung pingsan. Masya Allah, luar biasa. Lalu kemudian ke malaikat, ya dibugakeun lah kata ulama, dibugakeun lebih ke kabuga deui. Singkat cerita, ditaroskeun naon maneh make ayeuna ngagugah kitu kaget, teh kumaha teh kaget malaikat. Harapan urang aya di dinya, harapan urang aya tercatat sebagai pecinta Allah. Kunaon eta make urang make teh dicatet. Ceuk malaikat jawabanna kumaha? Ya makhluk, ya manusia. Aing lain teh nyaho bahwa maneh penting sok ibadah, ibadah bahwa maneh benar. Taat sujud ke Allah Subhanahu wa taala takorubna bener-bener. Ikhlas bahkan maneh. Cuman urang rek nyatetkeun ngaran maneh bin saha Allah langsung ngalarang. Seketika urang rek nyatetkeun amal maneh tiap hari oge Allah ngalarang ka urang. Ulah dicatet ngaran maneh teh kana buku eta. Ceuk eta Ibu Hasim, ceuk ulama, naon alasanna eta malaikat pangna Allah ngalarang kitu? Coba hayang jelaskeun. Yeuh jelema, urang teh leunteu nyaho. Sabenerna kalau meninggali urang sarua kasar kesamaan maneh jeung batur awa bedana jeung jelema-jelema dicatet. Ngan pedah kieu Allah ngalarang ka kami, ka urang, ka aing eta nyatet maneh dina ieu tulisan teh. Sebab ceuk Allah, hei malaikat mangkeluk eta ulah dicatet sebagai pecinta aing. Al sebabna lain sebab teu taat, lain sebab maksiat, tetapi manehnana nguruskeun diri sendiri, senang-senang ibadah sendiri sementara anakna terlantar. Sementara tetanggana diantep. Jelema nu maksiat, nu butuh nasihat dibiarkan saja. Alhamdulillah subhanallah min dzalik. Saha nu betul ibadah ti dieu raksa jaga mucan bisa ngaraksa keluarga sorangan cilaka mah. Ibadah ribuan tahun mah boro-boro teu dilaksanakeun. Ieu ulama ahli tasawuf getol ibadahna tapi teu dicatet sebagai hamba Allah, sebagai pecinta Allah. Nah make kitu ngantep budakna manehnana di kamar maca Quran, manehnana di kamar tahajud tapi budakna dibonceng. Hati-hati parawan teh gaduh kurang kali parawan ngampikeun hayam mah diteangan budak amang mah 17 tahun diantep keneh. Naon sababna pan hayam mah cenah usum da dibenci budak mah usum da dibenci tah kalau harap jadang bandring sakali-kali kudu galak saking kunyaan ieu teh. Waalaikumsalam aduh nembe nya si akang lagi kaluar sauyos abdi mah manjaro hayang kaasupkeun jelema nu berkunjung ka kiai najan eueuh diukan tempat kiai tah. Naon sababna kiai mah setidakna mang tengah peuting teh lain ngadon ki irungkul. Aya maca Quran di jerona, aya mutolaah kitab, aya tafakur dan lain sebagainya jadi rahmat tah. Ngan hayeuna gemling di mah dengan gomling mah ayo disko. Saminggu disko dangdut, saminggu dangdut modar nu kitu mah. Tah ieu geus modar mah pan kabeh oge aya di anu geus pae mah pas ditambah mah. Masya Allah mudah-mudahan si jari bikin jelma soleh. Amin. Ibabarikeun urang antarana intina pada dasarna sohibul bet meunang urang tadi teh hiji di mana aya riungan di ayatkeun meureun kieu rek di mana wae nu dipaling geuntih mah meureun
munajat ngarikeun diri ka Allah Subhanahu wa taala terus aya sok aya dibahasakeun intik-intik atas selebihna nasihat sebab abdi nasihat mukmin jeung mukmin nu terbaik ketika bertemu ketika jawab nu dibahas adalah nasihat yang nasihat sebab agama di mana wae ka mana wae dalam kondisi apapun tetap beragama hidup beragama mati pun harus beragama hidup beragama mati pun beragama tong hirup beragama mati kafir nah udah bilang subhanallah dari ke kondisi naon we tetap kudu beragama cicing di majlis talim anu mulia beragama di WC aman tong anggap ulang teh agama mawa agama ka WC asupkeun di maca di ayatullah bismillah Imam Syafi'i mah larang dilanjutkeun sebab eta kaituna termasuk pada maksudna kumaha ketika urang asup ka WC muka acukan sebab mata biangna lain tempat eta WC di tempat eta kamar mandi eta sarang iblis sarang setan kepungkur lamun di sejarah setan minta kalau subhanahu wa ta'ala apartemen yang paling indah minta ke Allah mesti abdi kalau apartemen yang indah karena jadulnya itu dirinya maka apartemen terindah si setan iblis teh para jin anu kafir teh dirinya cicingna ke WC saking lamun urang asup ka jero muka acuknya teu maca bismillah maka mata kedua memandang kana orang si iblis tanpa dihalangi ku sakalayan apapun bayangkeun amang minal khubus si wal khaba'is setan jin awe jin lelaki lamun amang asup ka WC muka baju sitaran yang teu maca bismillah maka di awal mah lamun geus tempon jelas seperti si amang piraku teh dituang ka maca gitu makana rata-ratanya sok beunah cicing di WC nya eta mang sing yakin ka Rasul jeung bayang nu bahaya mah awewe katakan sok usum ayeuna jelema kadang-kadang butuh kana rupiah masa Allah rupiah teh banyak kitu datangna ti dinya ketika orang muka orat di WC teu maca bismillah kedua mata iblis kedua mata setan itu tanpa sekali apapun menghalangi langsung close kana orang kan bayangkeun lamun setan ditempukan orang piraku dicabak-cabak kaca mati kan nyabak amang mah lain setan laki setan awewe tetep makana sok rada genah geuningannya cincin da amang mah jigana betahan kana di WC daripada di masjid kan gitu mah benar tuh di WC mah boro-boro inget kan boro-boro inget terkadang ka masjid tapi di masjid kadang-kadang tayang isi dijadian sayang isi di kana luar padahal karek asa di WC mah asal hayang salat asa teu kitu nah itulah satu-satu tanda bahwa jelema hirupna eta dibatasi ku agama jadi samarupna dikira kumpul ke bawah agama teh awees gitu agama salah jeung bawah agama urang jeung istri ka bawah agama kan ieu mah aya lah mungkin salotkeun we kabur urang sadaya sing ditambah-tambah urang aya pangantina sehingga sampai urang ibadah teh sesuai syarat rukun syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doakeun ieu sahibul hajat nu pantesna sahibul hajat sebab dikeun loba pangabutuh mah ya kan sohib teh naon cenah dari kesempatan ya hajat pangabutuh